Pasti si Desi harus jasa di biar baju ku aing. Mana bagus deh baju nak. Keren, cocok lah si Desi mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam si Yamet. Mang, ampurannya mang, orang sih loba dosa mang. Jelas lah, orang sih mau loba jasa dosa nak aing. Haus ge, orang minta ampura tuh. Oh met, yang ampura ku aing ge. Aing geus sarua metnya, minta ampura ho. Dosa anu teu disengaja maupun anu teu dosa anu disengaja maupun anu teu disengaja met aing minta ampura nya ka si sarua. Heeh, mang. Ngomong-ngomong, eta baju saha, mang? Atuh boga aing lah. Astagfirullahalazim. Mandi jadi waria tah. Sembarangan sih ya. Atuh nuk naon coba ngabogan baju bikang. Iya emang boga aing met, tapi lainnya dipake ku aing. Iya ku aing yang dibikin ke si Desi met. Sengaja aing meli iya yang dibikin ke si Desi. Oh, bisin nah, nuk pake ku Mang Didin. Kaget orang mang, soalnya Mang Didin jadi laki tuluan bege. Yes kok sia serem, ku mau jadi waria men, mata kos jenglot. Eta siap, hinakun sama Memet. Karena kita minta ampura, sama ngelirikan aing doi be siapa. Oh mang, ampura mang, hilap mang. Hilap siapa. Oh. Aduh, Met. Aing kebal-kebal jeung sia. Mulus beuteung ge. Mang, ngopi mah enak ieu. Aya meureun kopi jeung kue ranginang mah jalobaran. Kedina, Met. Aing hangising. Oke, gerang ngising urang nangun di dieu. Ulah nangun aing, Met. Aing mah kedeng digendek mabur dengan si Desi nek minta hampura. Jeung bari mikeun ieu baju ieu jeung si Desi. Heh, kadi sore ka Desi mah. Aduh, aing geus teu sabar, Met. Sama pusat itu, aing teka oya yang ngising jasa. Ih, parah si botol nama. Sampurkan, malah ngising pan. Botuna. Mang, ampura benjonya. Anu majo, angin minta ampuranya. Oh, mang, di ampura. Udah sekolah-kolah, ngap. Mang, ngomong-ngomong mana persenan jeng benjo? Kan benjo, alo mangsa dili jiji, nak. Pilih aku tadi persen. Tenang, ayah jo, gak siapkan malah kuai. Asik, karak mau ige. Mamang Benjo, anu ganteng, kos gentong. Gentong kena. Angges, siap hari pada mula. Supaya surprise mang. Olah, segera pada mula. Oke. Buka matamu aloku. Taraaa. Mang, kok bau sih? Kos bau puak. Emang puak air. Kosa memang on, benjo dibare puak. Ya di benjo ku ayah baik. Pas saya nyawa sorangan meren, aing di imah baik. Malah minta persenan ke aing, duti mana meren aing. Terus benjo minta persenan ke satu. Ya benjo boga memang lagi, cuma hijau doang, cuma mau sandil. Nyawanya. Pinakun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jo, ada Dil. Aing minta hampurannya, aing bisi boga salah. Oh, Bek, sarua, aing minta hampura. Oh, Dil. Asuh, Bek, benjo ge minta hampurannya. Benjo sok ngaladekan kas Bek bae. Oh, Jo, ngesti maafkan. Tapi, saya ulah ngaladekan aing dinya. Ih, atau eta muk mangke, Bek. Medan dasar blon. Nis lah, yuk, urang nangan nulain yuk. Ayo, Ge. Mang, minta persenan dulu lagi. Sia, ih, ku minta persenan bae. Pugu, aing tuh gablek duit. Payahlah, uga mamang balangsak. Ayo, seri yuk. Enggak, karak mah. Si Desi, mantap makin gelis bae pakai baju iya. Terus, mantap laju
kelepek-kelepek ke aing jadi bari baju bagus ku aing. Desi, geus moal manggih deui si lalaki kos aing mah, geus mah tampan rupawan. Ah, bager deui, meulikeun baju segala kasih ya. Ah. Ieu sih. Kamemet. Minal aidin wal faizin ya Kamemet. Benjo minta maaf ke Kamemet. Oh, Jo. Sarua aing minta hampura ya, Jo. Met. Aing minta hampura metnya. Oh, bek. Minta hampura aing beknya. Met. Aing minta hampuranya kasih ya. Bisa aing boga salah kasih ya. Oh, Dil. Sarua aing minta hampuranya, Dil. Sama minta maaf ongkoh kudu be nge pretan biur kami. Nyaho. Kuma aing be yang penting mah aing minta maaf meureun. Ih, medan. Oh, mesti tak ulah ribut be. Mending orang keliling deui minta maafan ulahin. Oh, ayolah. Nggak sarebe hari itulah, aing mandek molor-molor di dia. Lebaran sih es bah, sama Met, Met. Ngantuk aing, kerbuatin masa begadang di masjid. Takbiran ta Met? Nabu beduk. Beduk kok nabu beduk. Etas ya, haram jaris ya. Ngantuk ya aseng tuh awak. Aden. Eh, nah Aden nolpa Aden ya. Oh, dai, hampura inginnya sarua. Oh, aing hampurnya. Oh, menang sih tak. Ah, kepo sia. Aduh, angge. Aduh, kepo. Hanya obat ya sia mah. Ngis dai, sorry bae nya. Aing mandek buru-buru nekan si Desi heula. Ndek ngantulkeun hadiah ieu lah ka si Desi. Haram jade si Aden, wani-wani nanek nikung cocokan aing si Desi. Siapa cepat, siapa dapat dai. Pasti si Desi langsung murag lope ke aing dai. Aing geus bere hadiah ieu mah. Ah, geus dai, nyerah bae sia mah. Moal meunang saya geunjing aing mah. Wah. Aduh, lelat amat nek buka warung. Assalamualaikum Desi. Waalaikumsalam. Si Adin. Halo, minal aidin disenya. Mbak Aidin, minta maaf aing minta hampura. Bisa aing beloba dosa kasihannya. Oh, Din, aing ke sarua minta hampuranya. Tenang, Des. Si Ama ulah kudu minta hampura ka aing. Soalna si Ama teu boga dosa nanaon ka aing mah. Oh, tah. Hola. Keur sia boga salahna ge, si Ama teu perlu minta maaf ka aing, Des. Soalna sebelum si minta maaf ka aing, ku aing mah geus dia hampura ti heula. Ajay. Bisa bae sia lah. Des, aing poan. Aing boga sesuatu ye, Jinja. Naon ieu? Buka be. Atuh ngaranna burung, lain surprise ai di bejaan ti heula mah. Heh, Didin, baju naon sih ieu? Jadi mah topo. Teu nyaho, Des. Kok jadi kos kieu sih? Haram jada sih ngajalan aing dasar udah lepet. Des, ampura Des. Ya, ini teh beres ya, Des. Bener Des, aing enggak sebutkan ieu mah tadi no baju anyar Des. Baju anyar naon kos kitu? Ih, orang aing tadi nanya baju anyar Des sih, sengaja beli kencing sia. Aing belina ke jalada. Geus kening sia Didin, jalada banget sia tak kos kuda. Geus kira mabur sia ka ditu, harenek aing geul banget sia. Oh Des, oh. Lah aing anu mah. Tilok bener sia mah Didin, kirain aing mandek mere hadiah naon be, horengan mere topo ka aing. Penting torek dasar sia, udah lepet. Mana dai? Minal aidin wal faizin wah. Mana dia? Aduh, ai sopan kan. Aduh, yang pure itu bisa menetai di kasar yo. Menetai di meliciki. Lumayan. Dak yo, dak sa. Dak do ai bisnis lain yo. Bisnis naon mah? Iyo baju bikang, anyar dak. Baju saha eta mang? Masih ulah yang lo banyak, dai teu ngejualkeun. Baik bae sih kami mah. Terus kumayu pak kami pulang ngajualkan. Gampang, ieu baju kayaknya ya hargaan. Terus aing mah teh sarea 50.000 bae. Leuwihna, usia terserah jual berapa ke? Serius? Oh. Oke dak, aing cuma kurang jualkan hayo dak. Jual ka saha mang? Ka saha bejo jadi mah baju bagus pasti loba nu hayangeun. Bagus aja dia, gaskeun yuk. Ayo. Eh, tapi sia ulah loba omong, ulah ngomong-ngomong ieu baju meunang ti aing, jual bae ku sareanya. Siap, mang. Ayo dong, ayo siarkan itu, siarkan itu. Mampus ya Didin, eta baju si Desi
terus dipaling gua yang hakan ku sia tadi Din. Met. Aing ngising. Ish. Oke, gerang ngising urang lawan di dieu. Ulah nangguan aing met. Aing mah kedeng degenek mabur dengan si Desi nek minta hampura. Jeung bari mikeun ieu baju ieu jeung si Desi. Heh, kayak di sore kalau tadi si mah. Aduh, aing geus teu sabar met. Geus mabur itu aing teu kaoyah yang ngising biasa. Ish, parah si botol nama. Sampurkan, malah ngising, pan. Botuna, botuna. Tukar kue itu, panas ya Din. Den, macam-macam si siak aing, berani-berani nak nekrikung si Desi cocokan aing. Mual eleh siap aing ye. Ah, dipaling siak aing baju nalin. Iya, jelas mana ta? Hah, Mehmet, takkan ku siak ta topo, ha? Nah, cimang. Ih, bau amat, cimang. Bau-bau siak, ha? Siang geus maling baju aing kan untuk dibikin kasih Desi. Maksudnya naon sih, Mang? Ulah belaga polos ka anak muda. Siang geus maling baju aing kan untuk dibikin kasih Desi. Terus ku sia digantian topo eta di jero plastikna. Mang, sumpah memang tong ngarti urang mah tanya naon masalah baju Mang di leungit mah. Alah, terus sadeui ge anu maling baju aing kali sia mah. Orang sia doang kok anu nyaho aing bere baju kasih Desi. Sumpah Mang, tong maling urang Mang. Sumpah, sumpah. Aing geus saha ge, Met. Aing lain sia mah anu malingna. Nyao, Mang. Aisa, Gemet. Ngeser ge bantuan aing neangan. Elin sudah maling nama. Jalan ke mana ge? Ke mana be ngarar ke neangan ge sayo? Kayana Mang teh leungit meureun, tapi Mang Didin poneuneun. Ngarana ge geus aki-aki jadi pikun. Sembarangan sia nyebut aing ge aki-aki. Aing geus aki ngora keneh na Memet. Ngeser ge tangan yuk. Oke, sayo geran. Hayo. Eh, Des, kebeneran kami manggis sia. Ya. Kami boga baju anyar ye. Ya. Tuh. Bagus oh. Bayaran, Des. Hoja, lumayan bagus. Nek dijual berapa duit sih ya? 200.000 bae kata Desi mah. Mahal amat subek. Baju bagus meureun teh. Nyaho, mah meunang Des di toko harga sakitu. Oh, gitu, Mang. Ya hargana cak Mang Dal. Geus repes, saya mah ulah aya dialog. Eh, cekana naon ben jalan muntah dialog dan naon, mah? Cekana lelos lah, daripada si ayah dialog ngerusak bisnis. Hah, Dak, tapi ulah 200 ge, 200 mah, aing duitna. Berani berage, Des. 70.000 lah. Tas ya, 70.000 amat ya, sih. Nyaho, rugi atuh kami, teh. Oh, Des, ulah 70.000 tuin. Hoge, karunya aing kasih ya. Cepet lah, kumaha ya, dibikin mual. Nah, deal aja cepet mah, mana duitna? Kedeng. Ya, dealnya. Deal. Lumayan, dasar mah aing teu meuli baju lobaran. Oh, Des. Nuhunnya. Oh, sami-sami. Deal, ayolah. Ayo, ayo bek, yuk. Ih, bagus. Lumayan lah. Des. Jadi mah baju aing anu dibikin kasih eta ya? Naon sialah? Aku ngaku bae di sana. Bener, Des.
Tuh. Met, ini baju aing anu bikin nasi desinya. Oh teh, tema bener. Alah, aing mah menang meuli kok di budak. Budak sa? Si Sandil, si Subek, si Benjo ngajual ka aing. Oh, jadi budak met anu malingna. Harap jadah. Tapi Des, eta mah bener menang meuli aing bajuna Des. Sengaja jeung sia spesial. Bodo amat. Intina iya mah baju menang meli di budak, aing mah teu ngarasa dibere ku sia, bay duda lepet. Desi, gitu amat sih. Cius Des, eta baju menang meli aing, sengaja meli aing di jalada. Sengaja meli gensia Des. Des. Geus mang, mending tean budak anu meli bajuna mang. Oh geus aya mah, lunjak eta budak lah. Aing gagal betul nyeun si Desi terkagum-kagum ka aing lah. Aku sayo. Hayo. Dil. Mending eta duit tuker ke heula karena gua capan dua. Bisina Didi tuh kayak di Mang Dadai kembaliin doang. Nah, oh bener bek. Juga kayak duit tadi bawa ke abe ke Mang Dadai. Mangkana. Tuh men kasih bek pinter. Pinter lah aing mah. Emangnya siap belum? Itu tuh budak Mang. Woi budak. Nah, kebeneran tuh ya si Botuna. Urang tukeran duit di kamarina, suga mainnya bukan duit. Bener, Del. Tapi, minal aijin heula urang kemang didin, can minta maaf urang. Oh, bener. Eh, budak. Mang, minal aijin, Mang. Minal aijin, Mang. Lo ke minal aijin dan heula, Saria lah. Gitu amat, Botuna. Nah, lo. Gak ada, Saria. Siang, terus maling baju aing, ha? Ngelunjak. Nah, on sih, Mang. Datang-datang, nuduh kami maling baju. Ngaku bes ya, harap-harap orang bukti nangis ayah. Nyaho, baju aing main jual bahas ya kasih Desi. Oh, jadi eta baju aduh tadi kami jual, baju Bang Didin. Aduh, pakai pura-pura ternyawa segala sih ya. Tapi kan Mang, eta mah baju awewe, piraku buka Bang Didin. Buka aing sengaja beli baju eta. Niatnya aku aing dibikin kasih Desi. Malah dipilihan ku Saria, karam jadah doang. Cabokan memang tuman. Cabokan met, bisa met. Kadang-kadang. Mang, kami mah tanya hone naon. Kami mah tanya lamun eta baju buka Mang Didin. Kami mah ngentitang hajualkeun doang ku Mang Dadai. Si Dadai. Oh, Mang, jadi kami mah eta baju meunang teh Mang Dadai, tita dipangjualkeun. Nu bener sia. Cius, Mang, sumpah deh. Rek ku gantarawang be eta si Dadai. Jadi si Dadai met biang keladina yo. Haram jada doang. Di mana si Dadai na eta ngon? Tadi mah di ditu, Mang. Bang saya tenang. Lebaran tiba. Lebaran tiba, tiba-tiba lebaran. Lebaran tiba. Tadi bae nyanyi. Tiba-tiba lebaran. Ada jasa, bisa lebaran daran. Hei, Dadai. Tahan siada kocan. Siada, nyebut kain da kocan jenah. Atau siang kita kena, ngakita naing bae, itu sopan. Itu sopan. Bengen siada, kosa sopan. Jadi siya, anu maling baju aing, ha? Haram jadah doanganan. Naon sia ulah asa nuduh maksudna naon sia maling baju aing ha anu dibikin ka si Desi terus sia nitah barudak tah teh ngajualkeun ha ih bohong budak mah bohong fitnah cenah oon Mang Dadai mah bener Mang Didin baju mah menang di mana asalna geus teu bisa ngelak deui sia Dai geus gerang aku sia ha baju anu jeung si Desi dipaling ku aing parah sia heh aing kesel ka sia sia nikung cocokan aing si Desi ulah gitu caranya si Dadai. Saingan sportif dong jeung aing mah. Bodo amat. Ke kemana sih ya? Ayo urang boga duit. Urang jajan di lebaran. Oke, aja biar berarti. Semua. Tojoknya. Angin lo. Bagian. Kamu mau itu. Kamu.